5 tahun baheula kabayan jeung itung meunang pegawean anu resikona kedah misakeun manehna duaan. Satu acan eta manehna duaan ngikrakeun janji satia. Geus 5 tahun teh kabayan balik ka kampung tapi na itung mah henteu. Kunaon nya? Kieu ceritana. Nyokap, nyokap, kabayan wieu, mama TV, jang nyokap. Naon ari maneh ambu disebut make up? Mana nyawa tuh ambu teh kiyo git cara make make up nyawa tingo orang teh ambu teh nggak disebut panggulisna di kampung. Si ambu mah damai walwe lain make up ambu nyokap artinya teh. Di mana kabayan di kampung kiyo mana ayah istilah make up gitu anu ayah di dima bedak lipi lipan gitu di dima anu aran make up. Hayu buru burung kan tipi na aran nonton drakor. Hayu ambu mah hari kabayan mau anu cara resep ambu ngabageran. Geus ah, kabayan ka imah nya teu heula. Nyi itung mah can balik ti Jakarta. Manya ambu nyi itung can balik. Ih, bener ambu mah tara bohong, jiga sampeurkeun ka imahna. Tos we, kabayan rek kulem heula. Beurangna sobat kabayan nyaeta Cenang jeung Nanang datang ka imah si kabayan. Nu alesana hayang tepang jeung si kabayan padahal mah kusabab si kabayan boga TV anyar. Janten manehna tiasa nonton TV gratis di imah si kabayan. Kabayan. Sabar. Kabayana aya. Aya, sok ayo lebat. Asik. Hei kabayan, bagaya lah ini emang jadi juragan teh. Geus boga TV gede. Heula nonton TV bareng. Ah nyaho, mana dekat-dekat nonton TV lain. Ah kabayan mah terawai niat abdi. Geus marane ka ditu we nonton TV juk, kabayan mah lieur. Mana oh inya eta mah si Iteung, tapi na beda pisan, buki gelis. Mana-mana, oh bener geningan eta nya Iteung, na ngaranna jadi sah licin. Mane mah kabayan geus jadi artis mah, ngaranna geus kudu alus. Bener tah kabayan. Iteung ge geus ganti ngaran meureun. Adeh. Tiluana keur malikir aya hiji iklan di TV nu sakirana tiasa nulungan maranehna. Iklanna eta hayu urang tinggal. Reporter Rizky, ribu jeung eksis. Jeung hayang jadi artis? Aya. Hayang terkenal di seluruh jagat raya? Hayu urang ngiringan audisi boyband di Jakarta. Dijamin aranjeung pasti terkenal. Hayu unggal-unggal. Miringan. Kebenaran bisa doi, ayah audisi buat jadi boyband. Tenang. Ayo orang mangga teh Jakarta, mah bisa papang jeung nyiteung. Asik jadi artis. Mane mah demi sobat, hayu urang setuju. Isukana kabayan Cenang sareng Nanang teh pamit ke Jakarta. Terus nepi Jakarta teh langsung ngadatangan tempat audisi boyband. Ambu anu teu sabar bade ningali anakna tampil di TV. Juk diharepkeun TV. Aduh mana si kabayan teh tara aya-aya cenah arek nyilu audisi. Tah geuning aya sabar jeung milah ambu. Perkenalkeun lah saha aranjeun. Perkenalkeun nami abdi David. Perkenalkeun nama abdi Kevin. Perkenalkeun nama abdi Cecep. Aduh, mana yang ngaran orang jeung si Nanang geus alus-alus.
David jeung Kevin aing maneh mah Cecep blegbug. Nya tuh kuring teh lieur anu aya di otak abdi teh ngan aing ngaran Cecep Ungkul. Geus rela takuna naon, nu penting ikut audisi. Nah bener cek sina nangge. Ya udah iya ya. Tampilkan penampilan Aranjeun. Pas kabayan jeung nanang rek nampilkeun bakatna, sora kabaya ujug-ujug serep. Rambutnya langsung merejai ka si kabayan. Komentator bingungan, anjing sadaya ge pasti bingung. Ayo orang tinggal adegan. Iya, jang jahena diminum heula. Nya ambu nuhun-nuhun nya. Nya sami-sami. Yang siapa? Sebenarnya aku ingin disangka-sangka kabayan senang dinanang teh jantunu menang jantun boyband terkenal anu ngarana boyband hoots kabayan akhirnya tak patepang jeng Syahlicin dina hiji acara. Kunaon nami anjing Syahlicin? Kusebab saya Aicin. Kumaha tanggapan anjing ka boyband anyar tapi tiasa naik daun? Ya menurut abdi mah abdi tiada bandingan anak. Anjing yakin? Ujug-ujug kabayan jeung sobatna datang tuluy nanya ka Syahlicin. Aduh, anjing sahnya, abdi mah Syahlicin. Astagfirullahaladzim. Mah ciri khas kuring tong diturutkeun. Kan we lah. Ieu mah bener iteung. Tong sok kenal atuh, mini kampungan pisan. Iteung ari maneh teh, sumong banget kan jadi artis teh, tapi poho ka kabogong maneh. Bang ngomong sih Syahlicin mah artis kasohor. Manya buka kobogo kursi kabayan. Isukanana hot take latihan sarung geografi na, tapi kabayan tebener latihanana kusabab mikiran si itung wae. Jebaning keroga pernah teh super galak. 1, 2, 3 mulai. Sering si Latiana kebayang patepang jeung Ayanti. David pasti mana? Di tempat latihan. Aduh meni si David main tanya teh urang teu si nanang. Di pelapa. Punten. Napa? Nanya atuh nanya ka David oge dasar wae. Ayanti bareng jeung si Anang ka. Teu ah da abdi mah ayeuna geus putus ayeuna jomblo. Asik, aya kesempatan yang kuring. Ya, geus teh capek urang balik. Tah bener aya tuh. Aya tuh. Ayo, ayo, ayo. Saprak aya di pamilin kabayan. Aya di teh langsung bawa ka si kabayan. Terus si Yanti teh ari ka tanah si kabayan. Syahlicin teh cemburu. Kumaha lanjutan si tanana? Hayu urang tinggal ari lanjutan. Aya ti David. Aya naon atuh? Abdi repot ka Cici, ku jeung ka Cici. Ngomong-ngomong cenah Ayanti jeung David nuju ceketnya. Itu abis orang Ayanti mah cuma teman deket doang.
Bener, Ayanti jeung David teh keur rancangan hukul. Naon sih salanci? Namane kunaon keur itu ninggalkeun si David? Geus tong ribut lain mah aya urang weh naik mobil. Untuk si Kabayan angkat Ayanti megat hitung terus ngabiskeun hijiang. Kaka dia mana ya Ayanti? Mobil motor. Ih, aya naon sih? Naik-naik kungan salah ci, OMG. Naon sih si gaya sesuatu wae? Heh, aya nama tapi di tangan orang ya. Si David eueuh leungeun di dinya. Ih, mana kumaha sih ngomongna artis terkenal paribasa? Aya nama si David aya di leungeun orang ya. Heh, tong sok ngajakeun. Kita saling buka salah sih saling melamunya. Sama kejadian itu teh, Kabayan langsung melapor Salicin dengan telepon teh Kabayan memelamar ke Salicin. Aya naon, Kabayan tumben lapor ke urang. Aya mana teh kunang memelamar ke si Ayanti cemburunya. Sampurasin menigir pisan. Mana teh kenal urang cemburu ke Ayanti. Pan, urang jeung Ayanti masih gelesan urang. Ih, mini sopisan. Sanggeus Kabayan nutup telepon, Salicin teh nyadar lamun manehna teh masih bobo ka Kabayan. Terus isukana Salicin boga inisiatif nyamperkeun Kabayan sabar rek minta maaf. Aya naon? Minta maaf, sebenarnya urang masih bobo ka maneh. Lah teteh, ngomong bareun. Dan sebenarnya orang Iteng, punten orang tengaku ku sebab orang ising ka entertainment. Aji ka Kalek, anu Iteng anu Kabayan kenal. Terus ini dek kumaha? Iteng mutuskan nyirin ka Kabayan ka kampung. Kemana manina ya Ayanti anu ngadangukun manina duaan ngawangkung. Ayanti ngerasa sedih. Harus memutuskan angkat keluar kota. Mana ku naon nabak muling kurang acak-acakan. Ah, awas banci. Ih, naon ih meni kaktus pisan. Ah, hari manek kaktus, bukan kertus. Oh, nyanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kenapa? Sebenarnya aku ingin